Kedeung deui menang daging. Uangnya teh ah. Mea deun kejo. Gebir. Good. Soleram, soleram, soleram anak yang manis. Anak manis janganlah dibunuh. Kalau dibunuh, sia dibui. Lain ah. Can datang keneh wae nya daging teh. Heeh, waduh, gila pisan kumaha teh. Ya bagus asar ieu teh. Aduh, telat pisan ieu. Wah, edan. Samara geus siap nih? Geus ieu keur ngisikan bawang. Kebayang eh. Mun aya sate ngeunah dahar mah nya. Mantep atuh sangu haneut deui. Wow. Wah, edan di daging can datang keneh wae. Lain ah, ari di lembur urang teh sabaraha hiji gini nu kurban teh. Beja mah tilu cenah nya. Nu kurban teh. Tapi nepi ka wayah kieu can aya wae daging teh geuningan. Teuing puguh eh.